Wa huwa jeung ari itu qalil alladzi eta anu halaj anu cicing fihi dina itu qalil naon najasatu najis. Tagoyyaro eta barobah itu maun atanapi tagoyyaro eta barobah bener itu maun amla atawa henteu itu tagoyyur. Wa huwa jeung ari itu qalil ae wal halu tegesna jeung ari tingkah annahu eta saenyana itu qalil eta maun cai dunal kullataini anu sahandapeun dua kulah kurang tina dua kulah teh. Wa yastathni istathna yastathni ijtama ayajtami'u is wa yastathni jeung ngajabakeun musannif min hadzal qismi tina ieu bagian al mayyitata kana bangke allati anu ladama anu taya getihan eta tetep laha pikeun mayyitah sa ilun anu ngocor ingda qatliha dinalika paehna atanapi maehanana itu mayyitah aw atawa nyoehkeun si jalma ud aw syaqqa udwin oh aw syaqqa udwin aw syakki udwin atawa dina nalika soeh anggahotana minha tina mayyitah kadzubabi sapertikeun laleur ilam tutroh lamun teu dialungkeun itu dubab fihi dina itu qalil walam tugoyir jeung teu ngarobah dubab hu kana qalil wa kadza jeung eta nya kitu deui istasna istisna berarti an najasatu ari najis allati anu la yudriku anu teu manggihan kana itu lati naon atarpu panempo biasa fakullun maka ari saban-saban saiji minhuma tina itu mayit anu allati la damalaha sailun jeung najasah allati la yudrikuha at-tarfu la yanjisu eta teu nganajiskeun itu kullun almai'a kana anu ancur ajur. Wa yastathni jeung ngajabakeun musannif edon deui suwaro madzkuratin kana pirang-pirang rupa anu dicaritakeun fil mabsuutati dina pirang-pirang kitab anu dipanjangkeun babaranana. Wa asyara jeung isara musannif lil qismi sani kana bagian anu kadua minal qismir rabi'i tina bagian anu kahiji. Biqauli kudawan musannif lapad au kana atawa bukti maun katsiron eta anu loba kullataini tegesna aya dua kula fa aktsara tuluy leuwih loba. Fa taghayyara maka ngarobah ngarobah itu kismisani kana itu maun au kana katsiron kullataini fa aktsaro fataghayyaro aqbal hulul fihi akhadha minal fa adilalah yasiron eta saeutik au katsiron atawa loba. Wal kullatani jeung ari cai dua kula khamsu mi'ati ritlin eta 500 kati Bagdadiyin anu bangsa Bagdad takriban kalawan had takrib kurang leuwih fil asohi dimungguh kaol asoh pihima dina itu kullaten. Dina masalah had aya takriban had takrib aya had wasat. Mun had takrib mah kurang leuwih, mun had wasat mah kudu pas. Masalah cai dua kulah cek Imam Nawawi aya 174,5 liter, cek Imam Rafi'i aya 176,7 liter lamun diliterkeun. Warlitlu jeung ari 500 jeung ari sakati. Ari Sakati al-Baghdadi anu bangsa Baghdad indan Nawawi munggu Imam Nawawi tah disebutkeun mi'atun eta 100 wa thamaniyatun jeung 8 wa isyruna jeung 20 naonana dirhaman dirhamna Wa arba'atu asbagin jeung opat, wa arba'atu asbagi dirhamin jeung 4/7 dirham. Wa taroka jeung nanggalkeun sal musonnifu musonnif kisman sana kana sabagian khamisan anu kalima. Wa huwa jeung ari itu kismun alma'u eta cai almutahhiru anu nyucikeun alharamu anu haram kal wudu'i sapertikeun wudu bima'i maksub magsubin ku make cai anu meunang ngagasab au musabbalin atawa cai anu dicawiskeun lisyurbi pikeun nginum. Cekap, wallahu a'lam bissawab.